sholat di pesawat anu sengerna 100 rakaat sakumaha anu pantas biasa kurang dilakukan pernah dikurangi deui. Baik di amalkan ibadah maghrib saya, baik di amalkan ibadah isya saya, pokoknya lengkap 100 rakaat setiap rakaat ba'da fatihah mau surat ikhlas 10 kali. Ulah ditandian ku koream, ulah ditamparan merasa lega. Sata kamu kurang ditandingkan jeung renghap kurang diparang wispu sabana kalangkung bumi kaayuna. Dibandingkan jeung paninga di waktu saban kapungkur di kaayuna. Dibandingkan jeung di dahar, jeung di inung, jeung milik-milik jeung rezeki-rezeki setahun lalu terpira dicokot sapeuting teu kabeh. Dan ukur 2 jam setengah atau 3 jam terus dihulakan koreana atau utang lapangkan dada terbuka ingatan yang etateh digambil orang lalu seketik agung didahukan ku Allah.